Akum. Mudah-mudahan mereka ngelamar orang ayeuna teh kaset teu juga kekeset. Minimal juga Amir Khan atawa Kang Eris. Lis, masih ingat meureun ka urang? Urang baheula pernah kenalan dina alam rahim jeung anjeun. Masih ingat kan henteu? Ingat kan itu bahasa urang pacantel, ngadu jempol. Urang teh geus kenal geus wauh jeung anjeun dina alam rahim kene. Manya poho deui ka urang, Lis. Begitu lahir ka dunia, urang naong heula sakeudeung kan. Bejaan maneh supaya keluar ke dunia teh urang babarengan. Manya poho deui urang kitu teh bakatku bogoh ka anjeun. Baheula wajah urang juga kekesed. Tingali anjeun jika Amir Khan. Pepejuh tarimanya urang geus era ku si emak. Ya kembang babalotan menang metik di deket kanang doma tarimanya mandi henta tadi cik urang amboyan sakadeung kumaha gela-gela tah mirip sapu terjepitna ke ruangnya bau dage menang moe. Ku abi macana. Ups. Ujang. Ku mah jadi supir delman teh. Aya ka majuan. Eta ku dalam munisi tong di mana wae. Nyati si emak ieu mah. Nitip adi maneh nya. Anu masih keneh masuk ka babaya. Abi sieun. Sieun eta. Nunyai nuhideng ini panjang mata nyeri beteng mata rewas salam dunia akang rewas gelis ningali anjeun buk panjang lempangna aclok-aclokan awakna sengit jiga oseng kangkung ujung hangit siga belum senajatin lengenake bau daki garing. Halo, kumaha kabarna? Aduh, nya heug-heug nuhun infonanya. Cucunguk maot mah. Cemrona. Oh, aku nyawab deh, sawab deh. Isu kurang lumpang. Nahon ujang. Sami. Alhamdulillah. Kudu mencit urang. Coba isu pagi torek aja. Tinggal di pais atau di oseng-oseng cucungutna. Untuk mengot da urang bingung. Kudu dikumaha mae hanana. Hese mencit lagi. Duh, alhamdulillah mau. Wek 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 wek. Au au au.